Kita mancing. Mancing heula lur. Salam satu angler Persib salawasna. Biasa kalau banting kroto kan gimana tau mah. Sekarang seueur teh geus menang teh menang asal juara. Asal juara. Juara yang penting karet banyak. Ah, teu paduli. Musep wae. Lauk tara mawa. Kukumulna ganti ku lampu gentur mah deket. Lihatlah dan bukalah mata hatimu. Melihatnya lemah terluka, namun semangatnya takkan pernah pudar hingga Tuhan kan berikan jalan. Ayo Peris, nangga hulang. Peris mancing wajai. Oh itu mah ya mana? Kirinya. Oh carikan. Ayo. Serangan Fajar. Untuk serangan Fajar. Kerakalah. Mudah-mudahan. Hey. Minum ya berangkat yo. Kamu kan angkatan. Ah nyambut kalem wae. Jadi jam sabaraha ieu teh. Aya ge plastik nu candeuna. Jan, tinggali kan rek meunang mah langsung siap atuh kamera ge. Woi. Aya euy. Karet euy, karet euy. Padahal heureuy tah teh. Karet euy. Jan. Salah. Tama berat tah. Aduh, gua dudungan urat kan. Ya, karet mah asli mah. Ieu ari lapak deukeut teh kadeleh. Ah. Eta euy jang ari. Jang ari aya anu sisi euy. Bareng mah mangi baru ka lain. Mau teh asa nepas sih euy. Ari pe gocap di leungeun tah. Urang mah spesialis karet sih deh. Ah, karet mah. Ah, karetanen euy. Karetanen. Ah, karetanen tah. Mimit teh we bungkul jagoanan teh. Karetanen. Karetan. Penjate dua aneun ieu teh. Lepas gede. Lepas gede. Gede opo mana? Beunteur ka mah. Jadi helm lu ya mah. Sepuh ngantosan heula gitu. Oh saya dimahal diangge etika teh di dieu mah. Kayak itu mah gacor we kayak itu aja.